Bismillahirrahmanirrahim. Syarat sahna iman 10 warna, hiji terang kanu diimankeunana, kadua narima kana eta barang kanu diimankeun tea sanggeus terang, tilu ulah mang ulah asa opat asih ka Allah anu kawasa, lima asih resep ka malaikatna, genep asih resep kakasih nabina, katujuhna ngarep rahmat Allah, kadalapan sieun ku siksaan Allah, kasalapan ngagungkeun ka parentahna, jeung cegahan jeung hukum-hukumanana, kasapuluh banget hewa kasatruna, kaya syaitan dunia jeung kafir makhlukna,